ikung. Pengertian ikung adalah ngarebut kepupuh batur. Di Indonesia, ikung eueuh pasalna, eueuh undang-undangna. Eueuh nu nikung kuat di penjara eueuh. Jadi, kamarane murek nikung sok we tikung, ulah keung, ulah sieun ku hukum. Da eueuh undang-undang nage hukum nya kepupuh batur. Kecuali hiji anu teu dimeunangkeun teh nikung kapuh babaturan. Hek wae maneh nikung ngan jaminanna maneh pasti bakal goreng yeung babaturan tah. Muka dua. Nikung muka dua nu teu meunang teh nikung pamajikan batur. Ku sabab nikung pamajikan batur mah aya pasalna. Aya undang-undangna. Hek wae maneh daek ngaharian pamajikan batur. Kan jaminanna maneh pasti bakal asup ka penjara lamun si salakina eta teu ridoeun. Tah lamun ridoeun kumaha? Kecuali lalakina ridoeun. Beda deui urusanna eta mah. Nah, jadi intina teh dina omongan ieu nikung mah meunang, bro. Selagi masih janur kuning kan melengkung, nikung mah meunang. Meunang pokoknya mah. Asalkan janur kuning jangan melengkung. Namun janur kuning geus melengkung, ulah daek-daek ngahareuyan pamajikan batur, ulah daek. Sabab resikona mane asup penjara. Jadi pengertian ieu sok we tikung selagi masih bisa ditikung. Selagi bisa nikung sok we tikung. Untuk bisa ditikung ku sorangan.